Poho ieu teh euy. Sapararoek euy. Astagfirullahaladzim. Make kacamata geuning uing teh euy. Jeung aya nu poho ieu teh euy. Balik deui ah. Oh, bocah sekedar beli banyak. Anu kurang teh ieu teh euy. Ayeuna Naon kurang? Cai. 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 Ya, tambahan atuh. Aya duit gitu. Lah, Alah atuh atuh. yang Pak Hajinya, Pak Haji Tapi atuh atuh atuh. Tapi jadi enak atuh. Ya. Ayo atuh atuh. Ya. Ayo sareng, sareng. Hah? Sareng. Tobat Pak Haji. Ah, mantap gue. Oke nya. Ya. Stop, sing aman we kondusifnya. Aman, enjoy, Pak. Assalamualaikum. Salam. Salah jeung mate itu. Bulat-bulat nama siga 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 jul euy. Ah, kebuletan. Alah, anu kurang euy. Oh, heueuh. Can dulu can ngopi ieu teh. Moal naon gitu euy. Ah, kudu heula mending keneh. Aduh, jongjon eta mah euy. Meuli pampers geus. Jis di mana? Geus teh apotek euy, Me. Semuanya naon? Geus meuli pampers. Ah, ieu mah anger. Aya we pamper deui, pamper deui. Baru. Anjing geus di mana? Iya di karantina. Aku heueuh. Isolasi mah jakeun teh. Geus baru sekalian ya ngojek ya. Ah, moal haji mah tuh. Pada leumpang. Moal ah. Ek olahraga haji mah. Eh, Imun. Itu tuh jual. Cek ayeuna. Moal ah. Eh, Moal, sekalian. moal, moal, moal. Moal gede moal. Ah, tiba heula di dinya mah. Geus kurang dibere duit mah lah. Haji geus ka sini tuh lah. Lieur ah, lempang urang mah. Capek geuningan euy lempang teh. Aduh, euy dia. Diajakan ku si Kemet, gara nolak aduh aing mah euy. Aduh, nah capek-capek teuing geuningan euy. Nyawa kitu mah aing bener euy, mending ngilu ka si Kemet euy. Ah. Ah, aing euy ah. Aing mah dasar aduh mending jauh keneh ieu perjalanan teh ya. Mah nya euy. Nelpon si Kemet gitu itu euy. Telepon lah ah aing. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Udah teh teu aktif aduh aing mah euy. Telepon saha ya teh nya euy. The number you are calling Sok bararingung ah tuluikeun lah. Sugan jadi begang ya awak ya. Ah, si Haji, Briana. Astagfirullahaladzim. Ah, ya, ya. Ya. Astagfirullahaladzim. Nah, ada keur ngora teh kitu-kitu teuing uing teh. Astagfirullahaladzim. Oh. Alah kebeneran euy. Lewat ieu kelurahan. Sekalian rek anu dicopot tapi geus tutup jam sabaraha ieu. Alah, jam 8 euy. Sakti ieu teh. Ira deui atuh dicopot ieu teh. Pengen dicopoteun ieu teh. Cenah tahu. Aing mah euy. Ayo. Aduh, euy. Kelurahan tutup atau bisa dicopot atuh kalau ieu teh surat kawin teh euy. Jeung si Cici nanyakeun wae deui euy. Mau bisa kawin deui atuh ieu mah euy. Nu ieu ge can bisa dicopot surat kawinna. Ah, aing bingung euy. Kumaha. Aduh. Ah, geus ah. Iya. 3 jam kemudian. Alhamdulillahirabbil alamin. Nepi oge euy. Astagfirullahaladzim, aya nu tinggalin euy. Aduh, euy. Meuli pemper geus ieu teh. Naon tinggalin ya euy. Aduh, euy. Obat untal koko ieu mah acan kabeuli. Ah, ieu kudu balik deui euy ah. Astagfirullahaladzim, dasar geus kolot euy. Ah, kunci mana euy, ketinggalan deui ah. Ah. Aing mah euy ah. Ah, astagfirullahaladzim, rupa-rupa wae euy. Tinggalin kunci segala. Sapi euy sia ah. Astagfirullahaladzim. Aduh, euy. Kumaha teh bingung euy. Ngapan saya euy, kena motor teu bisa tuh da euy. Ah, aing mah euy. Ah, ngapan lah si ieu ah. Si Aji lah ah. Aduh, euy. Ah, HP teh mana nya? HP mana euy? Gusti Agung. Ka mana nya eta teh? Astaga, aduh, iya si Jadol teh ah. Kon si Aji ah. Ayo telepon euy. Saha ya? Si Haji euy. Diangkat hariwang, teu diangkat euy hariwang. Angkat. Halo? Naon Pak Ji? Di mana Jil? Ieu terbalikeun Pak Ji. Tulungan Jil euy. Ka mana? Rek ka apotek anu tinggalin. Oh, nya tuh. Abi kadinya atuh nya. Dagoan atuh nya. Heeh. Meuli obat eta untuk koko euy. Ketinggalan nya. Oh, nya tuh. Abi kadinya atuh nya. Dagoan atuh nya. Abi kadinya. Ya. Oh, sok atuh Jil nya. Dagoannya anu nya. Tong lila Jil omat. Moal, moal lila. Nya sok atuh sok. Yo. Siap. Yo. Alhamdulillah si Aji geuningan euy ah. Aya naon Ji? Aduh, euy Jil. Antus teh. Ka mana? Ka apotek. Ayo, ayo. Teu bisa kana motor ada tuh Aji mah euy. Sarua urang teu bisa kana motor. Biasa kieu Aji mah. Ya antus ah. Ka mana? Ka apotek. Ayo. Ulah, dorong lah. Hei. Aing mah euy. Ji, capek-capek kanu motor. Emang kunaon gitu? Ini sih lempang we atuh. Cicing we pokona mah da pan Haji teh mereka tinggali make motor. Lamun lempang Haji. Dan aku cenah Haji kan naon lempang pan kudu katingali motorna. Oh nya nya. Terus ayo bro. Eh sukona mah lah. Tapi capek oge euy jal itu euy. Udah cek urang geus geuning lempang. Aduh, Haji mah lupa. Cek lu. Si Haji mah ngariku aingnya. Geus cicing eh pokona mah keun bae atuh. Eh dinya teh. Alam Ji euy. Heeh, capek. Yang naon atuh? Yang duit atuh lah. Tiba heula aing euy sabaraha cing kana ge? Sabaraha we nu aya di Haji Cok. Cukup. Cukup. Ciga nyawer euy pikir-pikir mah. Kurang. Cukup. Kurang. Cukup. Nah, ya cukup. Eh, dasar sia budak ayeuna mah ah. Alhamdulillah semangat Ji. Gitu semangat. No, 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 no. Ya, siap Ji. Oh, oh, atuh. Aduh, Asa berat. Capek euy. Ah, antep we ah. Geus menang duit ieu lumayan 200. Duit ah. Kadang kabur. Astagfirullahaladzim. Geus menang duit tah kitu euy. Ah, haji capek euy ah aing mah. Ah, jadi sorangan ieu teh mah. Kumaha ieu teh? Kawabu euy. Hanya euy. Topi euy. Ah, sampeurkeun we sigan wau euy. Aduh, euy. Bener euy. Si Haji mah. Kepuaeun budak teh euy. Aduh, capek Haji mah euy. Astagfirullahaladzim, wah ningali nya. Aduh, ah. Istirahat lah. Ah. Astagfirullahaladzim. Bener-bener eta mah si Haji euy, geus menang duit mah. Mas, astagfirullahaladzim. Si Haji bener kacida euy ngadoreksakeun ka kolot. Awas ya panggih deui mah. Astagfirullahaladzim. Ji, Eh, Jul, kenal di dia. di mana euy? Dia biasa mesti Korea orang teh. Aing mah euy bener kacida eta budak. Korea. Dari mana? Di Korea. Korea. Jauh-jauh dari Korea. Deket sajam di Korea. Aslinya saja. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Benar ya teh? Astagfirullahaladzim. Sajam. Wah bener. Apa Korea? Apa udah kenal Korea? Korea. Asli ya teh? Asli. Mereka Eta bener kacida bener Jul euy. Saha? Si Ajil. Si Ajil. Geus menang duit eta mantap langsung lompat. Langsung urang. Yo, atau ke jalan mana? Pantesan yang ngomong ke urang atuh. Nah, Beda kieu. Ulin nelpon urang atuh. Astagfirullahaladzim. Aduh, urang ge da arek nelpon mah di dinya ku urang teh. Heuh, aya aya wae. Arek ka apotek urang teh. Aing mau motor alus kieu legend. Heeh, apa naji teh bisa kana motor atuh dah. Bingung. Gitu. Lamun haji leumpang. Cek batur teh, nah, haji betul leumpang cenah. Geus, ame gaya mah atuh, naon? Nu keur ieu motor. Nah, Kayak naik kudu semangat aja mah mau motor mah. terus kemana antur atuh lah, Jul? Ayo atuh. Antur lah nya. Ayo, kemana ya kemana? Apotek. Nah, apotek wae kieu. Tah atuh meuli obat kuntal koko. Astagfirullahaladzim aya aya wae. Eh, jang perang atuh di penting. Siapa wae haji atuh. Pisan lah nya. Ah, siapa deui si Jul mah. Iya mah. Bener ya. Oh, nya. Eh, Nya kawinnya haji teh. Ah, dinya mah pas teu ngarti wae atuh. Eh, Bener. Kuat dinya. haji kejul yang geus pokona mah. Eta atuh da kebutuhan eta meureunna. Hampura ji. Ah, aing geus kalau kieu mah euy geus we. Lain embung ji. Nah, kunaon atuh Jul euy? Teh balik gawe capek ji. Teu karuhur bieu. Jam sabaraha atuh ieu? Teu karunya ka haji geus kolot coba. Teh karunya ka haji. Nya dhuwur geus nyararita. Ah, jadi geus pulang anteur ieu teh. Bieu teh saya naik bus, diturunkeun naik kali. Kumaha atuh eta? Supaya haji mah semangat terus lah. Didorong wae. Lah didorong mah supaya gaya atuh. Enak. Terus bae lah istirahat, kade mandi ya. Siap ji siap. Jaga kebersihan. Heeh, atuh pasti eta. 4 M, 4 M. 4 M. Dalapan atuh eta mah. 4 M. 4 M. Yang geusnya Ya, sok kurang. Yuk. Haji, yuk. Ah, aing mah euy. Si Ijul mau nganter. Si Ajil ngaron kabur. Ah, geus bae tuluykeun we lah. Ah, aing mah euy. Semangat. Garing garis. Ah. Eh. Siga si Haji itu euy. Wah, aing heureuyan. Asa berat euy. Ah, euy. Aja balik ka mana? Ka apotek euy. Nah, ka apotek teh. Eta meuli obat ieu, obat Olo-olo bagayaan kana motor atuh. Atuh da piraku haji leumpang atuh. Sakira-kira bisa ka motor tong kana motor leumpang. Anu gaya atuh jang. Ah, aing mah. Geus antar atuh yuk. Nah, asa teu maen beli lah. Yang geus dibere lah engke lah. Serius. Serius pokokna mah. Saketos lah. Geus ah. Aing mah euy. Dan dan ada telepon ka urang. Atuh, ah, aing buru lah. Udah lah. Kalau mau Ji, tongkongan lagi. Alhamdulillah euy, aya di dinya jang. No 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 no. Astagfirullahaladzim. Kacida euy. Ke si Ija, ke si Ajil. Dia si Ijal. Si Ijul mah geus puguh deui. Astagfirullahaladzim. Nyimpi naon urang peuting euy. Geus moal jadi perangna pikir mah euy, ka apotek teh jadi. Ah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nyimpi naon euy urang Gusti lagung. Ah, aing mah euy. Gusti lagung. Wah, aing digawean ieu mah ketiluan eta tah. Ijal ijul ajil. Goblok teh. Iya, aing. Apa sekali hidup kawan.